namanya jeng Cutari. Hayang kaya sakapeng eueuh nu meuli teh ali jeung Mang Nana nu mareuli teh kamarana araraya arareuweuh ngayaranda urang kereueuh. Donat arek mah si anjing. Sot si mun teu meuli ku aing sot si anjing. Aing meuli mah bagong. Arek. Sot si aing mareuli mah si anjing. Aing capek batur. Araranyi donat yo. Aing mun main batur si bagong yo. Donat. Donat 3000 arek mah aing teu meuli ku aing kaget geuni yo. Arek. Bagong capek. Basreng anjing. Burung goblok basreng si anjing. Meuli teh goblok. Teu meuli mah si anjing. Basreng anjing. Basreng si meuli goblok. Meuli goblok. Buru anjing meuli. Aya basreng anjing.